Tamat eta budak. Kedeung heula, kedeung heula. Jagoan naon ieu? Aduh, aya naon ribut-ribut itu? Anjay. Songong amat eta budak. Turun, turun. Aya naon ieu main ngeureunkeun wae. Ente erek jadi jagoan. Ente teu nyaho emang. Ane jagoan seprovinsi Jawa Barat. Mawa motor sadaek-daek geranggrung hareupeun ane. Sorry Mang, ane keur buru-buru ieu. Ah, tuman ente. Pas dah. Aduh, aduh. Aduh, aya naon ribut-ribut itu? Ampun, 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 ampun. Woi, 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 naon ieu, naon ieu? Eh, geus, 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 geus. Geus, jangan ngopi apa ieu, ribut wae. Hah? Geus, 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 geus. Ada ribut di dieu. Naon sih ribut-ribut? Iyo, tadi di jalan, Mang. Mawa motor sadaek-daek, gerang-gerung di hareupeun ane tadi. Emang rek ka mana kitu diburu-buru? Jia! Galak amat sih, Mang. Iya sebenarnya orang teh keur buru-buru. Terus? Nepi ka dibebere kita kalau nepi dihajaran, aduh. Emang rek ka mana kitu diburu-buru? Nyantai emang motorna nyantai. Sebenarnya orang teh keur buru-buru teh keur mules sih teh. Aduh, malah dihajaran kieu, ya aduh. Hah? Mules? Tuh kan ngomong ti tadi. Kumaha rek ngomong, karak ge arek ngajelaskeun, datang dihajar wae. Duh, hampura tuh nya, hampura euy, hampura banget, hampura. Geus enak mah, urang geus teu kuat ye, mules. Di mana jamban nu deket? Oh, hayu atuh. Hayu, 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 hayu diantar. Tuh, wes tuh. Duh, geus teu kuat ye, aduh. Ya budak lila amat sih. Mules pisan ya, aduh. Aduh, lega pisan, aduh. Pisang batu apa ya? Aduh, lega pisan eno euy, geus micin mah euy. Ente lila amat sih, tadi 2 jam ditungguan, can keluar-keluar. Hampura wa. Can micin diorok. Udah sugan. Bener ya budak, ngagawekeun pisan nih mah bener. Parah banget, 2 sampai 2 jam. Udah sugan. Mana? Yang tunggu wae. Kadi, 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 orang ngopi, ngopi. Ah, ulah sagala Pak, ngarepotkeun ah, urang mending balik wae. Ayo, ah segala ngarepotkeun. Ayo, ayo atuh ari makan. Yo, enak mah. Nengge orang ngopi heula, ngopi tah. Ajib ya kopi hideung. Diinum lah nya. Ah. Ku gurih sih kopi nanya. Ameun atuh buatan sadeui. Moal aya nu nandingan euy, saci barusa mah moal aya, moal, moal aya, moal, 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 moal. Diinum deh ah. Ah. Seger. Tapi ngomong-ngomong ti tamayar teh ieu orang ngopi ye. Moal. Tenang we. Ih, meni sieun we ti tamayar teh. Ye. Oke, sip. Iya ngomong-ngomong aya udud ya. Sekalian we udud apa nya? Pake, pake, tenang. Udud, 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 udud lah. Mumpung aya. Di mah oh kan babro aja meuli udud. Ieu ente ngudud dulu atuh ya. Ah, tenang, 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 tenang. Gurihnya. Gurih banget ya, gurih. Aduh, gurih banget. Sebenarnya ente orang mana? Rek ka mana? Ti mana rek ka mana? Pangkeun ye, ngaran aneh. Stefan William, orang Tegal Maung. Eh buset. Stefan William. Stefan William dari mana? Bebengetan kos turu panci gitu. Eh buset deh, ngaledek. Emang sah ngaran mana emang? Kos boga ngaran alus wae. Kenalkeun ya, ngaran aneh. Kevin Julio. Kevin Julio. Kevin Julio. Pemuda tertampan se-Jawa Barat. Aduh bener ya teh Kevin Julio. Geuning beungetan jiga ohang kitu. Action. Mari ka mana kitu buru-buru? Nya mang. Sia. Teh keur Eta rek. Emang ribut-ribut. Naon eta? Tahan mana ya? Milih mana? Eh, penonton. Tong hilapnya, tong hilap. Tong hilap. Di tong hilap pokokna mah. Ya, lamun teu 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 nyaho tong hilap mah tong poho, tong poho. Benar, benar. Tong poho cenah, tong poho cek Lamun si teu Bage. Tong poho, jangan lupa di subscribe, di subscribe, subscribe. Subscribe ya, nah, anu aya di handap ieu. Di subrek, di subrek, di subrek. Nah, lonceng ban tah dipencet, tong poho like na oge dipencet. Tah, eta. Supaya orang bisa nyieun konten anu leuwih alus deui. Anu bisa ngahibur inti namanya. Ya. Naon sih wa channelna naon sih? Eta Channel ngaranna teh. teh band kreator sugan salamanya. Band kreator apa? Band kreator ya. Sanes. Nah, depan. Band kreator, kreator, kreator. Band kreator. Band kreator. Oke, band kreator cenah nya. Ya. Tah, Sip. tulisanna kumaha sih? Tulisanna B E N C R E A T O R. Nah, sip. Oke, Dibacana sip. teh band kreator. Tah, eta nya. Siap, Ulah siap. poho di Oke. like, subscribe. Answer. Oke, Answer. siap. Oke. Awas mun teu di subscribe. Awas. Ketabukan sia. Cabokan sia. Cabokan sia. Oke. Oke, sip. Assalamualaikum. Go.